Ya openingnya goreng anjing. Nah, coba turun goreng bae lah. 1, 2, 3. Halo cuy. Ieu urang keur di Cikutra keur ngopi jeung baturan SD-nya orang ujung mana teh nya enggak? SD kelas 3. Kelas 3. SD kelas 3. Sacan asup ka topik. Ngaran lengkap mana sah sih enggak? Angga Saputra. Angga Saputra lahir di Cicadas. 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 Lahir Borojol gitu. Lahir Borojol di Cicadas. Langsung dibawa ke Kebon Gedang. Apa. Sacan asup ka dinya enggak? Orang yang apa cik masa kecil mana? Lanjutkan tadi. Masa kecil mana teh di mana sih? Berarti Sacan TK. Sebenarnya orang pas lahir teh dalam waktu 1 bulan eta teh dalam masa hidup dan mati. Nah. Pas lahir teh orang teh dalam keadaan tidak sehat sempurna. Diceritain orang ya. Jadi pas lahir teh kondisi berat badan normal. Cuman yang pertama keluar pendarahan di badan orang jeung keluar nanah di mata. Nah, selama 1 bulan survive, akhirnya ya bisa sehat. Di rumah sakit berarti? Di rumah sakit. Matak langsung dibawa ke Kebon Gedang, di keluarga si bapak. Oh, pindah ke Kebon Gedang. Pindah ke Kebon Gedang sampai umur 2 tahun. Umur 2 tahun langsung pindah ke Panyilekan Cibiru. Umur 4 tahun tahun 88 Fajar lahir. Fajar lahir di. Nah, pas Fajar lahir kita pindah ke Kircon langsung di sekolah di Suatun. Pas TK heula ada dia. Ngerokok lah enggak? Di orang teh boga konten lah cek budak alay mah ngaranna teh putar balik. Tah urang teh ngajakan maneh, "Ayo enggak orang putar balik ka zaman-zaman maneh sakola baheula." Dimulai di TK, SD, SMP, SMA meureunnya. Nu maneh inget we. Ingat pasti ingat zaman TK. Ya, suka TK ya naga. Maneh baheula TK di mana? Di Suatuna sana. Sana di daerah mana tuh teh? Bedeng, Kircon. Oh. Kalau Bedeng teh Beng Puspalnya. Bedeng teh komplek tentara. Oh, nu mana si Ali eta kan nya? Komplek umur 4 tahun. TK di Suatuna sana. Sebenarnya di Suatuna sana teh sampai lulus, wisuda hatam Iqra lah zaman eta mah kan. Oh, TK itu teh agamis? Agama. Kuat di agamis gitu? Kuat di agama. Manasik haji aya. Iya. TK di Suatuna sana, terus TK deui di Albasit. Double? 2. Albasit ge agama juga nama agamis oge. Albasit agama. Jadi mun zaman ayeuna mah siga PAUD jeung TK. Baheula mah kan PAUD mah di Albasit kan? PAUD mah Usatuna sana kahitungna berarti. Soalnya TK-na di Usatuna sana heula. Oh. Kalau Usatuna sana lah we ka. Usatuna sana tadi. Cerita tuh di TK eta maneh kumaha sih angga teh keur leutik? Di Usatuna sana mah sebenarnya nu kumaha pernah lakukan di TK eta naon gitu. Paling pas manasik haji tinggalin bus. Bus ka mana teh? Bus ka Gasibu. Oh. Mana tinggalin di kelas atau di imah? Tinggalin di imah. Jadi nyusul jeung bapak make sepeda baheula mah. Bapaknya make sepeda kuat ka ngebut jalan. Baheula mah kan di jalan mana eta teh 2 arah kana teh. Ngebut make sepeda. Siga cerita-cerita video dokumenter lah. Seorang ayah yang bela-belain anaknya. Anjing pengorbanan kan. Nggak bisa naik haji. Suatuna sana pas dipoto di deket Ka'bah kopea nyengsol gitu kan. Tapi ayeuna fotona aya kene. Oh, tapi masih kena sempat milu acara atau geus beres? Buru-buru geus beres tinggal sesi foto we unggul. Anjing. Foto we unggul. Saking ku telada da make sepeda can aya motor baheula mah. Oh, di kelasna mau mana enggak? Mana di kelas gitu di TK teh jelemana kumaha usil atau tukang carita? Pas di Suatuna sana mah karena meureun.
baru keneh di lingkungan tempat tinggal nu ayeuna. Tempat tinggalna gitu kan. Karena tidak lama di Panjilekan. Jadi kesana cicingeun. Pendiam, kurang berbaur. Tapi pas efek mana cicingan eta kubaturan di kumaha dibully atau diantep? Dibully mah pas di lingkungan rumah malah. Barudak si Geri, si Tiar, si Agung. Iya. Barudak. Tong kakak asup ka imah di kelas lah. Urang can pati ngeuh ya. Aya cerita naon enggak? Namun zaman ya emang dasarna bandel sihnya baheula. TK-na bandel, di ketika bandel jadi nya sakola ge bangor we. We bangor kumaha di TK di kelas. Ya gitu, kaberangan mah. Terus teu mau buku mah. Nya ngalawan sih teu nya ngalawan ka guru mah, ka guru TK mah cuman nya usil budak kritik lah kumaha gitu nya. Orang bari ngetes dia ingat teh ngaran guru maneh saha? Teu apal guru TK mah. Guru TK mah teu apal, poho deui. Ari baturan-baturan di TK inget enggak? Nah, baturan di TK teh baturan di TK mah deket pisan mah Si Mada atau ngaranna Mada? Mada. Oh, Mada. Ngaranna Mada. Eta ngadeketan baheula ka baturan teh. Soalna nya orang dinya kan orang dinya. Jadi mana cerita jeung si Mada teh duaan pernah ka mana gitu? Namun cerita-cerita pas gede. Oh, gede pas gede. Panggil deui pas gede di si Mada mah. Cuman pas TK mah yang ngaranna budak leutik meureunnya loba kasieun ka kolot. Jadi bangorna ge bangor kagok teh ini. Bangor kagok teh. Usuna sana beres. Dia di Albasit. Di Albasit aya cerita naon enggak? Nu mana inget? Di Albasit mah karena kompetitif meureunnya di Albasit mah jadi beda jauh jeung Ustadz Rasana karena di Albasit mah jadi terkesan akademis. Akademis kompetitif nu akhirna secara tidak langsung teh si murid teh bener-bener kudu bersaing dalam hafalan terus materi-materi nu diajarkan soalnya lebih disiplin meureun di barat ke soalnya kan ari di Ustadz Nasama terkesan mun zaman ayeuna mah PAUD. Lamun di Albasit mah meureun nya TK-na gitu TK-na mun zaman ayeuna mah. Matak lebih kompetitif pedah jang masuk ke SD. Ya. Berarti mah di Albasit termasuk pinter atau aman-aman we aman naik gitu. Hari di Albasit mah ya sampai dewasa, sampai SMP lah. Jadi pendidikan TK jalan, pas SD pengajianna. Pas pulang sekolah masih kena ngaji gitu di Albasit. Kira. TK mana di Albasit pinter berarti dampak akademis, apal-apalan mah nya. Karena duluna pas di Panjilekan gak pernah keluar rumah. Memori teh kosong keneh berarti. Jadi pas masuk ke lingkungan baru di Kircon, karena emang di kecil zaman kecilnya diajarkan bahasa Sunda lemes. Jadi dikenalna urang teh budak baik-baik gitu. Kapangaruhan di Albasit teh ku budak-budak baung didinya. Pas di Albasit teh pertama bahasa jadi kasar. Buat di mun ieu mah zaman baheula mah kan ari ngaranna indung mah sok main takoh di sinter ku ngaran. Nyebut anjing teh mulai teh zaman TK. Anjing goblok ya. Zaman TK. Nah, tidinya dicepret ku sapu, dicepret ku nyere. Dinya bangor-bangor teh soalnya kan bawa lingkungan teh ya. Mun disebutkeun urang nya jelemana gampang kabawa arus. Dibawa bener nya ngilu bener, dibawa gorengnya kabawa goreng. Masih kena tuh bisa ngabedakeun teh kan nya. Atak heran. Kalau teh baheula baheula budak teh bahasana lemes. Sunda lemes bener-bener lemes. Sunda lemes bener-bener lemes, tukang nyanyi bahasa Sunda baheula mah leutik teh. Mun lempang teh bari nyanyi Sunda gitu teh. Ngomongna lemes, mun aya kolot ge sopan gitu nya. Punten ibu kalangkungan gitu, mata karesep gitu nempo urang baheula mah.
kan nggak bawa lingkungan pas di Albasit lingkungannya emang bener-bener baheula mah mereka dipanjilkan kan komplek komplek masing-masing. jadi lingkungan nanti eta we unggul gitu komplek Ari di Albasit baturan nu maneh inget sawe enggak? di Albasit ya paling eta nu nepi ayeuna gede Oh si Gary, si Agung anu emang barengan si zaman baheula pindah ka Kircon kabeneranna maranehna ge ngaji TK di Albasit gitu. Kalau orang bedakeun ya. Kamu si Gary mah kan baturan SD oge, baturan 5 oge bener deket. Tapi pas di kelas jeung si Gary, mana termasuk deket jeung si Gary teu? Nah, henteu. Kan biasa henteu. Mana deketnya jeung saha? Tah urang apal TK-na teh. Pas TK mah deketna jeung orang-orang anu deket rel. Sangarana? Sangarana Podis. Si Rizky gitu jeung sarua ngaranna Angga oge aya Angga. Si Rizky awe laki. Laki. Jeung si Kiki. Kiki Eko orang dinyak keneh orang deket masjid keneh. Eta anu deket-deket mah gitu. Balik ngaji, balik ka imana heula ulin. Eta bangor-bangorna tara langsung balik. Nepi ayeuna urang mun balik sakola, balik gawe, tara pernah langsung balik ka ieu. Jadi pusat nasana Albasit beres. Berarti nu di imahna enggak? Zaman-zaman TK di imah mana kan ngomongna bieu baong gitu. Bangor. Bangorna juga kumaha sih? Nya bahasa jadi kasar cenah tadi bahasa kasar. Terus nyawa petasan meureun teu? Petasan mah puguh. Apal Bali mun ieu mah ari-ari budak mun geus lahir di Kircon mah baheula teh Bali teh lain dikubur tapi digantung make lampu. Nah, bangor-bangorna urang baheula keleutik nu kitu ditakolan ku awi. Kepikeun ka murag. Sahade nu lulus kolot deui. Terus nu kadua pernah ngalah pikok ya, pernah ngalah pikoknya. Baheula mah kan resep geuning daun pacarnya. Buah-buah pikok gitu nih. Ngalah di mana pepanggungan. Panggungan Kelapa itu di mana sih? Kalau deka kaulian kan. Karena di ieu kan sih nalaktak. Lain. Lain. Baheula mah lapang dirinya teh ka kiri ka kaulian lurus ka pepanggungan. Aya tangkal pikok di dinya. Saking ku hayangna urang di pikok ini sorangan make sepeda ka dinya. Ngalah buah pikok sing horeng si tangkalna teh potong. Handap tangkal teh susukan. Pas kucebur we ka susukan balik leutak kungkul awak saawak-awak. Jabane make baju alus baheula mah baju budak teh ngaranna teh naonnya? Ayeuna aya kene. Carekan bebeakan kuat ka di mandian disebrot make selang. Bangor-bangorna urang baheula kitu tah. Suka dua baheula mah geuleuhnya caritakeun lagi. Lu pernah busiat? Encan atuh aya teh mah encan. Urang baheula busiat di lingkungan imah kan? Saking teu bisa nahan meureunnya. Hampir sering lah baheula keur leutik teh keur TK teh kitu. Matak ngaripukeun kolot teh bener bangor-bangorna urang baheula kitu teh. Aya jeung barudak mah nya paling gitu sasapedahan. Tukang ngalung-ngalungan batu. Batu ka mana? Di rel. Di jalan bari sasapedahan. Ngalungkeun ka imah atau ka jelema gitu? Ka imah. Si anjing. Tukang ngalung-ngalungan batu balik sakola teh. Balik ngaji gitu kan. Yo petasan mah geus puguh kitu unggal peuting, unggal isuk main layangan. Main layangan tukang moro layangan nya siga budak biasana zaman ayeuna. Terakhir enggak. Berarti baturan SD nu mane masih kene wau ayeuna saha? Si Gary Hunggulnya. Anu emang bener-bener deket si Gary. Si Gary Hunggulnya. Lanjut apal perjalanannya masing-masing gitu nya urang apal perjalanan si Gary apal perjalanan urang masing-masing geus apal gitu. Soalnya emang pas awal pindah ke Kircon teh anu pertama kenalnya si Gary. SD bareng, TK bareng, paling SMP bisa, SMP SMA bisa. Lanjut ke SD enggak? Mana SD di mana bola? Skapura 5. Sacan eta mana nak milih ka Skapura enggak? Karena kan loba sinyar, sentral. Karena ngaranna kolotnya, ada kolot leuwih mikir
Sakola mana sih anu Halus di lingkungan eta gitu. Dinu tempat, dinu perkembangan sekolah anak kumaha gitu. Padahal sentral halus, deket tempat sampah jadi buanglah sampah pada tempatnya. Deket jadi Ngepasak pas kerjakan tugas ngahiliwir gitu. Lah kan testimoni teh karena kolot mah kan testimoni teh. Cuman nah milih SD 5 karena baheula paling alus SD 5. Dinu nilai jeung rentetan si kelulusan gitu ya. Paling bagus SD 5 gitu. Yang paling banyak muridnya kan SD 5. SD 5 sih ya. Kita masuk SD 5. Sebenarnya di SD mah balik deui jadi cicingan baheula urang. Jadi pendiam gitu. Cuman lebih pas kelas 3 kan, pas kelas 3 lingkungan robah kan mana Sitri gitu kan. Orang tes dah ingat deh enggak? SD kelas kan SD teh 6 tahun kan. Urang mah beda sorangan SD nama beda sorangan urang mah. SD kan 6 tahun. Mana inget tuh? Pas kelas 1 sabangku jeung saha enggak? Ulah nebak mun bisa mun tapal, tapi ulah nebak mun bisa mah. Kelas 1 sabangku jeung awal mah jeung si Geri. Si Geri pasti si Geri. Pasti si Geri. Cuman di kelas 1 nepi lulus urang jeung si Rama. Nya mana duit maut jeung si Rama teh duitna si Rama hyper aktif saya tahu. Aktif ari urangna leuwih cicingan. Cuman ari urang leuwih aktif ka organisasi geuning. Oh SD. Di zaman kelas 2 kan orang lebih fokus ke KM. Oh iya. KM masa korban sih bagi orang. Memang korban. Iya korban. Tidak ada permusyawaratan. Tidak ada pilihan. Tidak ada. Siapa yang mau dia yang bertanggung jawab gitu. Kelas 3 ente asup isi tri. Jadinya weh tinu nilai tinu naon. Orang mulai halus kelas 3 karena di kelas 3 orang sabangkun aja si Bangkit. Ya si Bangkit kabawakeun kan, kabawakeun kelas 3 teh si Bangkit. Ranking 3. Cuman karena orang ngerasa ieu lain hasil ulah sorangan gitu nya. Asal biasa wae gitu. Hasil sorangan teh berarti nyampe kasih Bangkit atau diberi? Nah, urangna asa berjuang sendiri gitu. Berjuang bener-bener ieu teh hasil kerja keras urang gitu. Aya sangkut pautna teh si Bangkit anu ngajarkeun itu ieu gitu kan. Cuman emang mun disebut jadi KM di SD nepi kelas 6 gitu nya. Aya pergantian kelas 4 mun teu salah. Teh si Trien meureunna. Si Trien tapi balik deui ka urang kan. Aya untungna oge, yang pertama untungna orang bisa diajar tanggung jawab, ticak-letik kene. Cuman rugina nya kitu dibully wae gitu. Jadi tempat aduan gitu kan. Kudu tanggung jawab, kira nanaon nu dititah gitu kan. Ya eta rugi-rugina teh bisa langsung bener-bener bangor teh hese gitu kan, kudu jadi contoh gitu. KM lagi tuh balik, mau udah bisa balik gitu kan. Cuman yang bisa disebut bahwa orang karena kutu tugas eta ngerasa cengeng kan malah orang. Ya emang gampang cerik ini stres atuh. Jadi pas ketua paskibra paskapara paskibra nah enggak tuh upacara pemimpin upacara pemimpin upacara ya emang karena resep gitu nya aktif dalam organisasi gitu ya. Astrea itu teh. Kayak meuli. Mana sempat jadi pembina mana tuh? Pemimpin upacara. Pemimpin di hadapan bendera teh kan? Di hareup pembina eta kelas 3, kelas 4, kelas 5 langsung di kelas 5 kelas 6 urang berbaur jeung barudak ya kan ngilu bangor lah. Bisi Kiki jeung Sitri gitu kan. Pepep bapak anjing teh. Baheula mah mun misalkan dinu sebut ieu esna anjing. Angger aya anak pasia anjing. Kuat ka tadi di zaman pemimpin upacara eta orang karek dikenal ku lingkungan sekolah, ku SD lain gitu kan. Ari baheula mah
anu famous teh si Jenal jeung si Kiki Unggul. Heeh. Anu famous teh Si Jenal peda kasep, si Kiki peda loba duit. Nah, famous kan. Hampurana ngomongkeuna. Ah bae we. Lah urang baheula jujur iri ka maneh. Kasep si anjing teh. Dak kasep itu lawan Bogor kan. Nah, tapi urang baheula kelas 3 gitu, kelas sabaraha. Bisa urang bobogohan. Ya anjing sama nih, aing teu apal dah. Teu apa? Aksi Agnia mah terjadi ah. Jeung si Agnia mah malah sembunyi-sembunyi urang. Tapi sempat nyata-nyatakeun gitu. Ya, cinta monyet Ya, cinta lah, monyet ya. cinta monyet lah. Si Agnia sok nyamper mun dek ulin ka imah. Oh gitu. Enggak gitu. Beneran. Nyamper ka imah da imana di gang Melati Hareup. Ayo dulu harapan kelurahan. Urang kan sempet pindah kan lain di lingkungan Segeri ka di- Sukapura. Mun dek ulin nyamper ka urang. Tapi saca jeung si Agnia urang nyisi nining. Purwaningsih. Si Rama apaleun bebarengan. Kelas 3. Kalau kejadiannya kelas Kelas berapa? 2 eta mah. Oh, can Dan jeung si Nining. Urang, si Nining, si Anis, jeung si Rama, sepulin wae opatan. Anis mana ya? Nusok jeung si Nining baheula keluar teh kelas 4 gitu mun salah. Oh, nu mana di Sukabakti mana teh di sini masih Egi. Nah, eta. Moga aja si Nining. Yes. Si Nining terus pas kelas 3 manjang si Agnia kan pugu sulak. Kala. Sini nih lah. Aing karek apa sih enggak anjing? Si Topik do apal si Topik si Rama. Kala. Mana pas deket di sini nih ya. Nu ngadegetan saha enggak? Karena sering babarengan benernya. Karena sering babarengan ulin. Yang urang di ulin di mana? Hanya orang apa Pernah mana? ulin ka imana si Nining gitu nya. Ka kolotna, ka indungna apal urang kerjakan PR di mana. Ketika ka mandi urang ngilu di imah si Nining baheula. Ya karena eta mah 1 tahun lah. Putus urang teh jeung si Nining. Kan karena pasti aya lah mau menyatakan cinta aya lah. Aya kan? Saha eta teh? Mana eta situ? Jeung si Nining urang Mana urang. Oh, Emang ya karena meureun sering babarengan. Cinta monyet teh lah gitu kan. Cik kayak apa lah enggak cinta monyet tuh juga aku masih mana pernah ngelakukan anjing sini nih. Baik jeung si Nining nya paling rangkul-rangkul biasa. Rangkul ka pundak gitu. Nyonya telepon baheula mah telepon Koin teh telepon kelurahan. ulin ka Bumi Asri gitu kan. Nya ulin-ulin gitulah. Bebarengan opatan si Rama silih samper gitu. Cuman teh kunaon baheula teh karena nu urang mah teh famous meureunnya. Aya si Nining teh bobogohan jeung saha. Oh ditikung lah mun bahasana ditikung. Lama dah si Nining mah loba nu bogoh atuh. Loba nu resep gitu nya. Ditikung bisa enggak? Saya SD 4 ting poho deui. Si Bayu. Moal si Bayu. Oh nya si Bayu keur booming eta kelas 4 teh. Kelas 4. Tapi kan saja aja kurang gitu kan orang ke si Nining malah si Topik mah apa sih si Rama gitu apa Si Agnia bieu berarti si Agnia. si Agnia mah di zaman SD nepi orang lulus SMA terus SMA mana nepi orang gawe masih kena kontekan bala zaman lain Ini yang lain. lain Agnia kan kelas 3 pindah ke Tangerang. Tangerang salah. Kontek-kontekan deui teh zaman SMP lewat line. Lewat line muncul Agnia. Tapi zaman SD-nya karena sering babarengan, sering ulin bareng gitu Tapi kan. geus bogohan gitu, jika jeung sini gitu henteu. Ya bogohan. Saling suka geuning baheula mah saling surat-suratan make kertas saloman nitip-nitip teh geuning. Si Agnia. Ya emang baheula pas si Agnia pindah ka Tangerang jujurnya Sakit hati aya. barengan kan si Bangkit. Heeh. Baturan urang nu bener-bener nilai urang halus oge keluar gitu kan. Si Agnia saacana keluar gitu kan pindah sekolah. Mana ge teu sadar mah teh pengaruh buruk meureun. Juga nama mata karinit ge gitu kan. Anjing. Karek apa di sini asli enggak anjing? Sini kelas 2 gitu. Tapi pas kelas 2 mah can jadi kan sini mah. Can pubar kan? Encang. Acan atuh aing geus pubar mah aya analog berarti di cowok. Oh,
Kela orang inget pas opat pas opat teh orang teh wali kelas teh Bu Nok selama aya sesi tukeran bangku kan dicampur diunggah laki jeung awewe tamanya jeung sa awewe na urang kayak itu aing jeung si Ani inget keneh urang teh jeung si Diah mun teu salah si Diah mana si Diah jeung si Diah mah ya emang ngaji bareng sesa SD sekelas jadi emang bener-bener hayang namanya jeung si Desi urang Desi cenama nya si Desi Tristari si Desi teh bogoh ka urang cenama gitu kan baheula teh anu ngomong gitu nya teu apal nya Desi mah si Egi kan beunang si Desi sempat jadi nama kan si Egi kan si Egi tapi pas orang inget gak anjing kareket jeung si Desi orang pernah ka mana jeung mana doaan ai si Nining yang ngarana cinta monyet yang geus eueuh rasa deui diuk-diuk di tangga di luhur teh kan sering-sering bareng gitu kan ya karena ngarana budak leutik keneh gitu nya tara pernah mungkin kres teh bogohan ya tapi ngare urang mah meureun da karena ya beda meureun nya kala mana apal istilah lalaki deket lalaki jeung awewe deket eta ti mana enggak apal jika nu bogohan gitu ti mana enggak teu mana muncul sorangan muncul aing aja beren urang ayeuna teh mun emang urang baheula bangun ka awewe meureun nya leuwih gampang deket jeung awewe gitu nya berbaur jeung awewe di sini nih gua pernah lari ke Samsat bareng tiluan Samsat Gedung Putih ya mun hari Minggu lari yuk ke Samsat lari tiluan jeung si Anis si Ani tiluan ulin ka imah urang sini ning teh krek apa lain urang emang di zaman SD emang meskipun nya cicingan gitu nya teu famous si Jen si Ciki gitu nya tapi nya dinu berbaur gitu mah karena emang orang resep berbaur gitu nya jeung sah lingkungan baru ge jadi gampang gitu gampang mulai pembicaraan gampang mulai zaman seseorang gitu kan maka ke zaman SD ya gitu si Nining si Agnia sadi korban teh sadi korbanna ya jeung si dia mah sahabatan lah tapi urangna mah hayang teh jeung si enggak apa si dia bogo ka saha kan dua berarti mana dua urang zaman SD mah kamu kejadian naon enggak gitu kan nu inget di SD kejadian tah urang mah bogoh-bogoh mah kasih Cindy SD 2 anjing tak apal orangnya geng SD anu bener-bener mun ibaratkeun mah gareuli sungkul lah si Cindy si Desi kan si Jana si Ayu si Jenny si Ayu sempet si Tri sempet bogoh ke si Ayu kan SD RW 12 salah tah urang teh mikirnya ke si Cindy nu bogoh ye urang mah kitu nu nyari yang lemah gitu pas nempo di nu background geus moal teu yakin urang teh beda jauh jeung urang gitu kan background soalnya manehna zaman SD geus nyekel HP atuh urang mah teu nyekel naon mana inget tuh enggak kurang dijadi inget tuh aya teh kejadian-kejadian aya acara-acara orang ke taman lalu lintas lalajo lumba-lumba mana inget tuh momen eta urang teu ngilu itu mana anu ka lalajo lumba-lumba teu ngilu taman lalu lintas teu anu ka Pararang teh naon sih iptek teh iptek ngilu mana bos kaeta milu kan ka bos kaeta mah nah eta zaman-zaman orang caper kasih Cindy kan ada caper kasih Cindy pas nempo di ditu wah jauh ya mah jauh cenah teh urang mah bisa nepi ka manehna gitu nya moal kataekan geus lah urang teh da masih kene bocah gitu kan tapi bocah berperasaan kan sakit hati mah aya meureun teu can aya rasa sakit jadi masih kene batas suka unggul pengen hayang deket lah gitu tapi ayeuna urang tadi bae kesempatan yang ngobrol geus kawin meureun geus kawin Cindy mana urang mun ieu mah ngefans lah yang ieu gitu cuman teu bisa hari mana di SD teh enggak di kelas nilai jual mana teh naon ka barudak mah terkenal di barudak teh naon si Kasep mah tukang heureuy mah hari Kasep urang teu
anu nyeun baturan resep ka mana teh pedah naon sih enggak nu maneh rasa gitu. Barudak kayaknya urang gitu Ke SD ya. ke SD karena ai urang kan welcome di mana gitu kan. Urang diajak ku sasaha ge daek gitu nya. Misalkan enggak ayo urang ulin ka dieu. Ayo urang ayo wae gitu nepi ayeuna ge urang kitu sarua. Jadi meureun barudak nyaman ka urang ya karena orang pertama KM dikenal oge kan ku sakelas gitu kan. Terus pas urang KM urang selalu mastikeun baheula mah dibagi susu gitu. Ya susu kedelai, Dibagi susu. Urang selalu mastikeun stok yang barudak teh aya wae gitu. Yang penting timpor dirinya tanggung jawab urang aya gitu kan. Cuman ya stres oge sih loba tekanan kan urang baheula cengeng pisan atuh. Buat ka dibeli teu ieu, buat ka sagala we barudak teh. Nah, bieu kan bieu ngomongkeun kan baturan loba nu resep lah ngajak ngobrol jeung maneh ya. Orang bagi dua we enggak. Baturan nu kumaneh resep di SD sa sih? Aing bebas. Anu ku urang resep gitu nya anu nya barudak nu nepi ayeuna aya jeung urang. Saha? Ya maneh si Egi, si Tri gitu kan. Si Geri mah geus puguh deui gitu. Lain pas ayeuna. Pas SD. Ku maneh rasa ke SD teh anjing aing cocok jeung sia jadi sahabatan si Ramanya. Si Rama. Karena emang bener-bener frekuensi gitu si Rama kan. Nepi ayeuna mun panggil kayak kan. Langsung heureuy gitu kan. Karena emang bener-bener di si Rama mah emang karena sabangku teh ya. Jadi geus ngarasa bener-bener deket gitu kan yang si Rama. Keren babi si Rama saha walaupun yang di sini lahir. Apa urang pode ya. Ngaran lengkap si Rama we, mana inget tuh? Nah, bala si Rama kan salah absen nepi kelas genep. Sarua jeung si Indri. Puna Indra jadi Indri. Karena eta nu paling kocak. Unggal-unggal bagi rapot Indri, Indra apa gitu kan. Jadi karena Rama lain Indra gitu. Puna apal di ngaran awalna Indra mah pasti ngaran Indra lain Rama kan. Si Rama baheula deket. Baturan paling deket kan si Rama. Anu kumaneh geuleuh nya? Ulang geuleuh. Anjing ge jelema so geje lah ke SD teh. Nu maneh rasa angga ke SD teh. Anjing sok kitu saha wae sih. Saha? Paling nu kurang teresep gitu ya. Ke zaman eta teresep nama. Di zaman eta. Amun budak awewe mah nya si Risna. Oh, snudi. Budak kan keur KM, teruskeun absen oge kan. Masih budaknya terasup gitu. Terasup terasup sekolah gitu kan. Kunaon masalah naon saberat ieu sekolah gitu kan. Nah, urang anehna kitu. Jeung kolot teh nah sih teu ngusahakeun budakna jadi di sekolah gitu. Tapi urang baheula nepi ka pemikiran kadinya gitu buat nguruskeun batur padahal batur teh sekolah gitu ya masalah ya. Cuman nah sih orang yang nanya gitu kunaon bisa aya masalah di sekolahan gitu. Bisa aya masalah di kelas gitu kan, aya nu ngabuli atau kumaha gitu. Aing ngomong ke bully mah aing dibully anjing. Pasti beak kan baheula. Urang kene kelas 5 pembagian bangku aing teu dibere anjing. Bang tukang kan? Henteu anjing tepi ka aing balik ceurik ka indung mah teu dibere kursi ku baturan. Indung aing datang kan ka sakola anjing. Anya. Kelasna teh di sisieun eta ruang guru. Didinya aing kene anjing nyari hate aing sempet dek gesan sakola eta anjing. Karena maneh baheula kurang berbaur. Ada aing bahasa Sunda gitu ngarti anjing baheula mah. Kurang berbaur baheula. Jelema mah ditenggal hiji milu nenggel kabeh goblok cek aing teh. Mun anu sparring hiji-hiji ya. Baheula zaman ter SD mah nya dinu ieu gitu nya dinu kompakna barudak teh. Mun ayana naon pasti ngilu kabeh gitu. Eta anu urang resep teh. Boboda ka laki mah kan. Si Eko we ge anu cicieun kitu daek wae ngilu kan. Ari anjing poho deui urang ge. Ari maneh ka amun ka renang. Ka Yulis kan nama Sally ngaranna. Mae indi teh osok jeung saha enggak? Si Geri. Kana naon? Angkotnya. Si Geri. Mending sok miluan tuh diganjing si Tri gitu ningali awe di lantai 2 eta mah urang kapanggih kali itu noong
Di luhur nempok ke handap gini. Garelo baru teh baheula mah dah. Kuatkan niat gitu. Naik ke luhur cenah. Ya kamar Urang mandi. nempo gitu. Ya itu zaman-zaman bandel barudak baheula, tapi kan teu bisa viral teh siga zaman ayeuna kan. Emang baheula mah emang ngaranna bocah gitu kan, bocah kene. Ya jadi maklum gitu, jadi wajar gitu buat budak teh kene gitu. Ari mana bekal SD? Seberapa sih enggak? Nah, baheula urang ti zaman SD karena resep cicing di Kircon di Sangkaak. Kan ini orang pindah di Kebon Gedang ke Sangkaak. Lingkungan orang di Sangkaak KB. Kan pindah ke Sukapura kan. Orang lebih milih tinggal di Sangkaak dan ini. Nah, baheula teh dibere ku indung teh 10.000. Anjing. Dibere ku nini urang 10.000. Goblok, gede-gede teuing anjing SD 20.000 anjing. Betah jeung cicing jeung nini teh boga 2 bekal urang. Eta 20.000 teh unggal poe pasti gitu. Pasti. Heeh. Tah 20.000 eta beak ka mana sih enggak? Anjing gede anjing ke SD 20.000 mah. Ya lumayan. Mah beak ka mana eta duit? Ingat tuh. Bahwa pun di indung kadang 10.000, kadang goceng gitu. Itu pasti 10.000. Sok jajankeun ka mana eta duit teh? Nya meuli bakso tahu teh gede. Unggal poe pasti beak. Beak. Anjing. Meuli baheula mah zaman-zaman Amigos. Udah ngoleksi gitu baheula. Anjing, aing bekelnya 2.000 sangga kadang dibere kadang teu anjing. Goblok 20.000 anjing. Kurang mah terkenal anjing si Jana lagi paling cobaan bekal mah. Ya, da urang teu loba barang bere baheula mah. Jang urang sarangan baheula. Ya terkenal boga duitnya si Kiki kan. Tipikasi Tri jadi ampun Tri. Tipikasi Tri. Bang urang nyekel gak lumayan. Jadi pas balik sekolah kan balik SD, sekolah SD kan sok membal teh di lapang bedeng untuk palbot ya. Jajan di didinya. Anjing. Kayak ngaji bakal ngaji oge. Sarena kan ngaji. Jang jajan mah nya aya wae unggal poe gitu. Hayang itu ieu nya meuli tinggal meuli gitu. Nu tren nu ditarik gitu kan. Baheula emang resep ngoleksi kartu Amigos gini. Anu zaman-zaman baheula film Meksiko gini. Itu urang baheula resep ngoleksi kartu-kartuna. Anjing beli poster naon dibelikeun kitu mata resep cicing jeung nini teh 2 bekal urang mun teh cicing jeung nini nya bekalan goceng paling. Baheula goceng lumayan oge nya. Lumayan anjing gede anjing 2.000 anjing. Urang kudu bisa nyimpen eta bae. Kudu mah aduh. Matak meureun ya tetep kepikiran ka dinya. Si Kiki mah urang inget-inget teh si Kiki teh bekal 15.000 sih ya. Urang inget kan si Kiki 15.000 kelas 5 SD teh. Gimana bekal seberaki orang sempat nanya 15.000 Ki. Matak urang baheula sering membelikan si Agnia coklat. Ya jajanan si Nining. Beli bakso baheula. Ya eta. Nah, meureun boga bekal urang gede aja. Jeung urang yang nanya juga, ieu mah ngacak heuh, nu urang yang nanya we. Padahal kan ke SD teh titah lumpat ku Bu Ati kan. Heeh. Kuliling pindah teh. Heeh. Cek mana sadis teh eta anjing. Ya cek urang mah di baheula pendidikan olahraga mun cek urang gitu aja mikir ayeuna. Urang baheula diajar sakola di pendidikan jasmani dan rohani gitu nya. Karena ke jasmani dan rohani memelihara kesehatan jasmani dan rohani gitu nya. Nah, urang bet disiksa lulumpatan gitu. Anjing pindah teh jauh anjing. Kurang urang teh diajarkeun dinu segi merawat badan dengan pola makan yang sehat gitu kan. Lain ngitung ukuran lapang sepak bola. Terus kita jungkir balik gitu kan. Atau orang dijadikan mafia atau kumaha jadi jungkir balik gitu. Orang mikir rata anjing pindah jauh teuing. Kuat ka kudu mau bukti batu beureum tanah beureum teh we disangka nepi gini. Kan baheula urang bangor jeung si Ali cicing ya nyimpang heula di imah dulurna mun teu di imah si Sandy heula mah. Pas barudak baralikeun urang ngilu balik gini. Iya. Nah eta urang zaman-zaman baheula dah naon atuh jauh-jauh teh. Capek-capek nilai sarua ditembak kabeh sakitu. Sagelo anjing. Nilai sarua kan. Ngojay nu teu ngojay moal menang nilai. Yang penting ngilu ngojay teu ngojay nya bae gitu. Tapi mau beres ngojay sok beli es krim kan nya.
Es krim. Ngaran tempatnya naon gitu. Texas. Oh, Texas benar. Balas harganya sama sih 2.000 gitu kan. 500. 500. Aing pode ieu tarik nanya naon deh. Beli es krim, baliknya naik angkot. Oh, mana iya tuh gak? Crash mana bagus boga sepeda tuh. SD geus boga. Berarti mana sok juk urang teh ka Gedung Putih ngala Kersen. Ya, Di si Jajang, Ah, di si Gary kan nya. Ngojay. Kalau Kersen loba bejeng di dahar teu. Jeung Ngojay sempet kan? Ngojay, heeh, Ngojay nu aya lintah teh. Nah, bener. Dan lama asal loba waktu teh nya sapoe teh balik sakola teh pasti aya planning ka Raffles. Siap. Ngala jambu, motong jalan gini. Di mana iya enggak non sih? Anjing kode yang kayak ini. Kelak. Anjing ngeblank ya bagong. Naonnya? Oh gelut anjing gelut. Mana pernah gelut tuh enggak? Gelut ke SD. Cek, ente Belum pernah. di Tenggal pernah tuh? Nenggel paling ngiluan batur. Nenggelan. Ari Tenggal pernah tuh? Di Tenggel mancan. Mancan. Paling nenggel si Paji. Anjing. Baheula mah. Si Paji. Jadi pernah di nenggel urang. Ngiluan barudak kata ge kan. Tenggelan unggul biasa gerulut biasa lain gerulut pok karena boga masalah. Terus nu tawuran jeung SD mana teh Warjam. Ya Warjam. Teh apa kan SD 5 ngahiji aja SD 4 cenah. Peda geng. Serang. Mana keras di poyak non sih enggak? Urang boleh sebut bencong. Ya bencong. Peda bola teh deket lain sih. Bola teh semuanya urang teh. Cengeng meureun kana ku cengeng teh. Oh, mana pernah nya? Terus salah mah di palbot 80 botak eta dijebret curik anjing. Nah, memang cengeng bener. Iya. Cengeng karena ya meureun baheulana urang lingkunganna lain kitu gitu. Jadi kaget menang lingkungan gitu teh gitu. Keras lah mun dibiakeun kieu mah keras gitu. Beda jeung urang baheula pas dipanjileukan gitu kan. Lingkungan budak kowe kan baik-baik gitu. Alalim gitu kan. Anak mami, disebut anak mami lah urang bisa disebut mah. Jeung ieu enggak? Di imah kan di kelas kan biar rada aya lah. Tapi pas zaman SD kelakuan mana di imah sempet ngasaan Tamiya tuh. Tamiya pasti. Ngaranna naon eta? Masuk aya dua kubu baheula mah. Nu hiji nu di Gang Nata di Kircon naon ngaranna? Warung Nia. Warung Nia. Jadi sinyar. Sinyar teh urang. Oh, teu sinyar. Tah pas di Warung Nia urang kieu. Urang kan baheula di cumponan wae hayang naon teh. Hayang sepeda isukana dibeukeun sepeda. Hayang Tamiya urang dibeukeun Tamiya nu paling alus. Naon mana inget teh? Aing Astuti bae aing meuli teh ingetkeun. Urang warna beureum teuing poho ngaranna. Urang minta dibelikeun baterai Sanyo. Baterai Sanyo paling alus kan baheula. Terus dibelikeun dinamo. Nah, pas nyobaan di Warung Nia test drive gitu mah. Terus dicas 1000 kan. Kali ngecas teh. Ya Ejang nginjem cenah baterai cenah. Diinjem lah baterai Sanyo urang teh. Teh eueuh ngaleungit sia eta teh aing ditipu baheula di Warung Nia tah tidinya urang geus teu main di Tamiya. Da dicarekan balik-balik ke mana baterai baheula kan mahal harga sana baterai Sanyo teh. Ani si Tamiyana originalan kene atau geus make kubah masjid istilah baheula teh. Oh, mesti gitu-gitu. Mesti gitu-gitu urang. Terus di nya karena meureun urang bekal lumayan baheula teh jadi beukeun karena itu beukeun ulinan jeung soranganeun gitu. Ya minta beukeun baterai Sanyo dibeukeun ku babeh teh. Nah, eta kakali pas anyar meuli pisan atuh ditipu urang ku AA. Kan mentak sieun teh anjir cing urang teh balik kumaha ya. Lamun ieu karena ya sesi layangan. Main layangan ya kan. Memilih layangan di mana enggak? Di Bona. Bona ya? Bona. Main masuk di mana? Di lapang atau di imah, di luhur? Urang di luhur. Jadi baheula mah pas di masuk ka pura teh, urang boga
lantainya dua lantai. Nah si genteng teh di setting dibuka, bisa dibuka sampai layangan didinya orang. Tapi emang pala pasti cing dipanyilekan kene, orang emang sering main layangan nih babe. Ngieunan jajan makan gede gini. Kan di komplek mah gede kan lapangna. Ternyata pas pindah ke Surapura, orang minta dibelikan layangan, orang dibelikan gitu kan. Main didinya, ngeunah tuh eta mah. Mun aya nu eleh nyangsang di genteng unggal poe unggal isuk nempo keluar. Aya nu nyangsang teu menang 2. Mana aya sugesti kieu teh enggak? Orang yang belakang gelasan kudu coklat. Kojo cenah coklat teh. Teu urang. Oh, mana teh? Nu alus teh nu mun kabona meuli meser gelasan anu sae. Lamun si layanganna mana cap-cap khusus teu? Cap 11. Sarua ge cap 11. Cap 11 jeung cap tambah pake di pelengkung-pelengkung teh ame gaca ngapung gini. Gitu. Lamun ieu enggak, namanya kulan kerletik teh. Tamiya layangan cupang. Cupang pernah ngukur. Aing pernah beli cupang. SMP kata ieu mah tipikal leuwih panjang goblok anjing. Urang mah nyieun akuarium sorangan di Sigeri. Oh, make kardusnya, gabus. Make kaca. Nya gabus make bensinnya. Beli lem kacana heula. Oh, lem kacana heula. Lumayan bola beli teh 50.000-an nyieun akuarium sorangan. Yang tapi dah satu lembar baheula boga duit. Bang melikeun ka hari teh. Bikin ke segala dibeli gitu kan bala mah usum-usuman, usum layangan, usum gambar, usum tajos gitu. Masuk sukong teh gambaran gitu gabung yang baturan. Heeh. Sukong ya pasti guru dikeresekan. Pasnya bagi 2 langsung anjing. Berarti tajos Digimon gitu. Yu-Gi-Oh Yu-Gi-Oh nu beusi Yu-Gi-Oh makanya. Heeh. Hadiah ciki biasanya. Hadiah ciki, melian ciki. Kan paling aneh mah baheula ulinan Bakugan. Mana buletnya? Nu dialungkeun ka kartu langsung rubah. GJ cek urang teh ieu mah ulinan teh. Meureun cek urang teh nya. Urang mah eureuna pas ieu tajos Upin Ipin nu di kitu. Oh. Anjing naon lagi ki alungkung geuleuh anjing. Stik es krim. Main Crash Gear. Mana Crash Gear, Beyblade. Oh, nya di warung nia keneh tah. Crash Gear, Beyblade. Orang mau kota meuli tempat yang aduna. Beyblade teh, tempat aduna. Main di ieu mah. Kota nya bala mah segala dibeli. Pas sunatan ge minta dipangbelikeun. Pas sunatan urang kelas 2. SD. Beli remote control kan. Mobil. Bentuk Tamiya urang minta teh. Ini kemana nggak seru Stipicen. Lamun PS nggak, main base camp PS di mana nggak? Masuk main PS. Ngasaan beren SD main PS. Main PS mah paling ke PSG kan. Nah, PSG ya. Cok di mana? Pindah-pindah. Nu di mana nggak? Nu di Sangka aku sering nama. Sangka teh nu di rel lain. Lain, udah ketima si Paji. Bala main di dinya orang PSG mah. Tahun PS2 mah di zaman orang apa lagi si zaman Bonti di sini nih PS2. Si Aldi. Si Aldi atau nunggu slipna make jam. Nu ngajing warung lain. Lain. Cuma sini nih di Mijang Aki nu boga. Oh, nu di jero imah, nu dibere kupon 10 gratis hijau. Oh, nyanyi. Menang baju urang. 20 kupon menang baju kan, menang kaos. Asa atoh we eta menang door prize. Oh. Gimana SD sapal rokok tuh enggak? Aku mah apal, cuman can nyobaan. Acai? Can. SMP orang. Ari asup barudak-barudak itu SD atau SMP? Barudakan? Ya. SD. SD mana bendera naon? Si Bayu. Orang ngaji si Bayu. Oh. Di Bumi Asri kan. Orang ngaji si Bayu. Dibawa ke si Geri. Oh, si Geri. Dibawa ke si Geri. Orang teh. Nah, diajar motor kan memotoran malah si Geri kan SD. Anjing SD aing SMP anjing bisa naik motor mah. Kan si Geri baheula pas zaman SD dibawa ke si Geri teh ulin ka si Bayu. Jadi wawa aja si Bayu pas eta we. Deket si Bayu. Bayu wawa kan sini nih lumayan lila. Si Bayu. Dipake cenah main. Baiklah teu bau. SD naon deui ga?
Itu cerita ke SD naon gitu. Nu urang teu apal meureun. Pas SD mah nya paling jak pedang yang hijina jeung si Tri, jeung si Kiki, jeung si Jenal. Urang berusaha gabung gitu nya. Mem bisa kabawakeun famous guys. Eta ke SD mah nya paling kelas-kelas 2 sampai kelas 4 lah, kelas 5 jeung kelas 6 kan fokus UN Nya teh. UN teh. Hayang masuk negeri geuning pas SMP. Tapi miluan ieu teh Ganesha Prima teh. Heuh, Oh, teh sarua aing da susah anjing. lebar duit. Luar deh. Da baheula dipikir ya waktu lebar Ya gitu. lebaran. Aing karek ingat mun puasa enggak penting-pentingna. Sok ucingan kan? Entah oge maneh. Kayak orang taraweh, pernah taraweh sekali dicarekan pedah heureuy jeung si Agung. Urang poe ka di balai dogu keset. Si Agung tuh kan masih Gerinya, Ya. nu bodas-bodas eta. Urang saking kubangorna keur taraweh ge dikuatkan di alungan keset atuh. Kuat ka kanu bungut, pak. Dinya we taraweh deui. Saking kubangorna, lainna salat kadon hareureui gegelutan heula. Kamu masjid mana Jumatan sok di mana enggak? Mun Nominal Jumatan gitu masjid eta wae. paling di Atobah, di Barudak, soalnya gancang. Otobatnya di mana sih? Deket masih pagi. Oh. Dirinya daek tarawehan, daek salat Jumat. Lama-lama udah gancang Iya, ini, udah gancang, yang udah iya. Udah gancang paling gancang di dinya. Meskipun sempit ge, didedet teh. Itu ya. Nah aja ada Ruku guys ya ini. bawa gancang teh ya, bisa langsung ulin kan. Kan lebaran. Puasa lebaran. Lebaran mana sok diberi duit seberang enggak ke SD? Orang ke SD Benang duit seberang biasana. paling 600, Anjing goblok. 600, 600. Eta duitnya ke mana biasana? Balama sok menang brosur Alfamart Indomaret gini. Aduh hayang meuli ieu Tembus ya. gitu. Beulikeun eta, meuli coklat, meuli es krim, kue naon we segala yang di imah ngemil gini. Da baheula asa resep gitu nempo brosur Alfamart Indomaret teh. Si anjing. Bot, lupa duit mana anjing SD. Orang mah pelit ke SD mah. Elem pelit, duit tapi sarua juga mana. Mah hayang PS dibelikeun. Iya. Aya duit mah pelit teh da, teu arapal meureun. Mun arapal mah nya jigana menta. Jadi terkenal mana itu gedung. Cuma nya teh di tembongkeun we da. Baheula mah meureun pikirna urang boga duit sakieu jangan urang sorangan. Tapi ke SD gak? Ke SD ya? Mana aya meureun aweun ku maneh resep tapi teu beunang. Si Cindy. Di sini guys, aya itu. Oh, si Cindy. Oh, teman sekelas gitu saha. Sabila meureun. Sabila mah karena emang ya gelis sih si Sabila cuman Tapi ka maneh caper-caper gitu si awewe teh urang paling si Sabila karena lahirna bareng tanggal 8. Sok saling ngucapkeun satu sama lain gitu menunggal ulang tahun teh, cie ulang tahun gitu. Tapi ulang tahun mah sok dirayakeun teh di kelas. Itu urang Aya kan bangsa asli Sabila gitu nu pernah mau bingkisan anjing juga bongkar cing teh anjing. ya kan Tapi kamu kue di kelas kan teh anjing. si Sabila ulang tahun eta teh mau mimiti dibere urang. Angga bareng kan ulang tahunnya sini bareng gitu. Ya Sabila gitu. Tapi ayeuna sok saling ngucapkeun kamari we pun. Mun sok DM. Cie selamat ulang tahun gitu. Gitu Sabila. Itu sih karena meren baheula ya kasih Agnia nah pindah terus si Cindy nggak dirinya ke nyempetkeun deui deket jeung awewe Berarti mana jeung si Agnia jeung si Nining geus kontaknya nya. Terakhir orang nge-DM dulurna si Arini Nyari nih tahu. dulurna si Arini nanyakeun kabar si Agnia gitu kan. Soalnya biasana kieu membaheula teh si Agnia mun unggah ka Bandung pasti ngontek. Angga di mana sini ke rumah. Nah, pernah sekali ngontek kata panggil pas urang geus gawe. Maena teh nyokot jurusan kedokteran. Umur sore eta 12 atau 20? Hiji. Panggil deui teh. Di zaman SD panggil deui pas geus urang geus gawe. Ngontek lewat line, angga lagi di mana?
Urang kerja yang kabogo urang. Oh, iya. Terus di mah kabogo urang. Lain langsung balik urang teh. Dah yang panggil teh. Panggil di mana? Oh, di Kaimah. Mana Kayak Kaimah? mana? Atau motor anyar kene. Langsung Oh, aku orang kaya nih anjing. Gitu. Ini terakhir panggil eta. Enggak usah tidinya geus teu kontekan deui soalnya kan lain di uninstall. Jangan IG-na eueuh, Itu zaman BBM lain atau lain? zaman BBM lain baheula lama. BBM Android. Cuman kontakna yana di lain. Si Agni mah. Tidinya terakhir panggil teh. Kamu baturan SD gak? Nu mana masih ngobrol kan? Orang, si Tri, si Egi. Si Rama meureun teu nya? Si Ramanya paling saling DM unggul Saling si Rama mah. Sadi gak? Si Gandhi paling. Itu nu masih kena ngobrol gitu. Oh, paling si Gary we emang Si Gary bener-bener sohib lah. Kadang kelas, kadang akur deui, kelas deui, akur deui. Si Gary. Karena emang bener-bener tilitik babarengan si Gary. Jadi geus katelah si Gadi lancek Ya, baru dilancek. dak kan. Si Gary urang. Pas SMPG geus nincak SMPG urang babarengan keneh juga. Kalau SD meureun. Cukup sih. Lu beuh menang poin mana jadi anjing sini ini anjing teh nyangka anjing. Padahal aing ka sinining teh resep bae teh, tapi geus pas kelas 5 kelas genep. Bedanya, Beda. mananya? Sininingnya aya urana beda lah. Aing inget keneh pas lompat teh aing pernah ngai sinining tah. Ting bogo ting sange aing dirinya teh. Goblok ngajeng dol kieu cen teh naon ieu anjing. Aing inget keneh nya. Di jondol aing teh ngagendong sinining teh dikitu. Urana bedanya, padahal ya biasa gitu tapi mengundang gitu. Udah nya anjing SD keneh geus gede kitu cen teh. Mulai masih keneh make non kaos non kaos sangsang lah. Geus make kutang goblok cing teh. Ini emang aurana beda. Si dia duaan tah. Dia. Si dia mah aing ciri khasna make kutang warna pink wae. Pas bajai ketempo ya. Para si Gandhi no para pisan. Bahkan niat itu om. Mun aya ngemen tadi dibere atuh si dia mah ada bagernya. Tuh. Dia si Desi anu masnya baru udah kawin kontekan kene malah masih kene saling dia gitu terus kontak ting IG kan aya Reunian terakhir teh raga SD gak? terakhir teh pas di kafe mana eta teh anu jumana teh Eta mah lain reunian. Oh iya nyawa Hanggi Station teh di Ngobdol. nya 2000. kita terakhir kan si Kiki aya Jenal aya 2015 eta inget keneh 2015an teh salah. Anjing can karawin eta can karawin kan Oh nu ya kahitung baru dah karena emang bisa kontekan pas eta we nu mana milu mabok teh? Henteu urang balik tanya, anjing. urang balik si Paji anjing ustad naon anjing lah. si Kiki si Topik si Si Ali Topik, Itu si Kiki mah teu milu. Si Kiki mah lajo Deadpool anjing si Anissa OL. Iya. Kene anjing langsung ngapap ting di mana Facebook ting IG. Urang teh baliknya kajak si Desi. Urang diuk cician si Desi kan heureun naon segala. Tuh. Cenah mah Desi teh baheula resep ka urang. Tapi teuing. Desi sok atuh. Saat itu bebena teh Tugino, Tuki ya mah. Tugino tuh selama. Desi. Yang ngaranna baheula mah tuh suka karena sebatas suka teu make perasaan. Teu make perasaan, hayang mengakui, hayang diakui lah. Oh, aing teh boga kabogoh unggul lah. Nah, eta. Gitu enggak? Sesuatu pencapaian. Ya, pencapaian. Lanjut. SMP enggak? SMP. Orang tak apa ya, bener. Mana SMP mana baheula? SMP 3 hiji. Kan baheula mah testing. Testing. Orang ngerasa orang kesanggup gitu nya. Dengan kemampuan orang. Padahal orang sebenarnya nilai gede baheula 74 atau 75. Main testing kan tilunya. Klaster. Milih tilu SMP kan? SMP mana wae teh? Orang milih ke SMP Mitina tilu hiji langsung. Oh nya tilu hiji. SMP klaster kaduana
SMP mana gitu 20 itu mun teu salah mah 20 klaster katilu nah teh kan balas sistem klaster tilu hiji biasana. lama orang milih kuluna orang balatnya hayang klaster hiji nate 14 kan bising orang 14 lolos di kan langsung ke swasta kan Taman Pramuka. langsung ke swasta tadinya orang nyokot aman orang nyokot testing ke tilu hiji jeung si Gandi si Gandi teh mun teu salama teu lolos ka tilu hiji teh Sawe berarti si Gandi maneh sadi di Sukapura nu ka tilu hiji teh. nah si Jenal mah kalau itu teh klaster naon nyokotna teh mainnya teu lolos Nah, 30 oge saya teu salama. asupna ka tilu hiji si Jenal teh jadi SMP teh urang barengnya si Jenal. Si Geri mah ka Kartika. Nyokot ka Kartika teh asup ka klaster si Geri mah. Ya urang nilai paling gede baheula teh. Hampir leuwih ti si 3N, urang teh si 3N asup ka 14. Urang kunaon asup ka 14 teh, cuman karena urang insecure meungeun membasaeun nama. Jadi nyokot aman weh, nyokot negeri tilu hiji. Barengnya si Jenal kelas D, urang kelas C. Taya anyar ya. Di SMP mana juga kumaha sih enggak? Urang di SMP sarua aktif organisasi. OSIS urang ngiluan, terus Paskapara urang ngiluan deui. Paskapara teh Paskibra. Ekskul Paskibra. Karena background urang na bandel, urang teh arang ngiluan pelatihan. Jadi unggal poe Sabtu kan ekstrakurikuler. Urang nuturkeun barudak urang, barangor, balik, urang ngilu balik. Ari ekskul olahraga kitu henteu maneh. Teh urang teu minat baheula nyokot karate karena mahal teu jadi. Mahal kan kudu meuli bajuna terus kudu ikutan tanding ka mana. Sabuk kenaikan sabuk wah ribet kurang teh. Teu bisa disiplin kieu mah urang. Bi ka maneh baong cenah SMP teh ya. Maneh baongna di kumaha sih? Mulai apa rokok? Ngarokok teh SMP. Jeung si Gumilar, si Pajar. Nah, ternyata si Pajar eta teh baturan urang keur TK. Baturan urang TK si Gumilar teh nempo foto wisudana. Aya urang di dinya. Ieu maneh baturan urang keur TK cek urang teh. Mana cek nempo? Ieu urang, ieu maneh cek urang teh. Nah panggil deui keur SMP cenah. Tadi dinya urang boga baheula di SD Sirama. Di SMP aya si Pajar, si Gumilar. Dinya urang ngarokok jeung si eta. Ngarokok nanti bala super lah Sampurna Mil. Anjing. Bala Sampurna Mil, mil gitulah. Bala mah rokok 500-an, Polo Mil, Yumil. Rokok eta ngarokok di Kircon di barudak si Pajar. Warung atau kosan? Kosan. Ngarokok dirinya. Budak SMP geus ngekos. Aya barudak ngekos, teuing barudak si Pajar eta. Dulu di kosanan. Apa nginum dirinya SMP. Anjing. Ini nginum naon eta? Apa mereknya? Orang tua, Amer atau arak? Amer, arak. Enggak lah we. Oh berarti pas nginum teh kayak balik sekolah atau? Balik sekolah. Pas balik sekolah kan nginum. Balik ka imah atau sare, milu sare? Balik ka imah. Karena kan cicing jeung nini urang. Jadi teu kapanggih. Tapi pernah mondok enggak? Mondok mah sering. Kan urang emang di TK geus kebiasaan balik sekolah teh langsung balik ka imah. Karena aku bandel teh kan. Jadi geus apal nepi ayeuna ge urang mun balik gawe, balik sekolah ge tara langsung ka imah gitu nya. Sagut gorengna urang eta. Rokok, minum. Tadinya we disebut peminum teh. Nepi ayeuna. Siang mah peminum sih. Di kelas mana juga kumaha enggak? Cerita tuh enggak? Urang ke SMP mah pinter tapi bangor tapi pinter gitu. Ranking tino matematika, IPS, pelajaran. Materi pelajaran orang kompetitif lah, dalam artian kompetitif gitunya bisa bersaing gitu. Jeung siswa nu lain, cuman ya karena background urangna teu bisa diatur, jadi ya kitu urangna teu fokus ka nu pelajaran gitu. Mun aya ujian urang beres ti heula. UN, ujian kenaikan kelas, UTS, urang sok beres ti heula, beres kejakeun sare. Kita sok dicarekan. Itu yang paling belakang misalkan A
terus B gini Ya, susah absen. Nah, orang anggatnya di paling tukang. Orang gitu tadi bisa disiplin gitu. Tunduh sare udah di kelas. Kamu dari segi AW gak SMP yang deket tuh? SMP Ya. aya eta nu karek dimulai bener-bener orang make HT. Nah, Tapi kelas 2 kelas 2 sangaran enggak? Tiara. Tiara. D disebutan D. Tiara. Si Tiara ieu teh awalnya maneh nu manggihan atau si Tiara manggihan maneh teh lah? Jadi pas kelas 2 teh orang teh kan kelas 1 mah kelas 1 muridna eta unggul. Kelas 2 dirubah dacak deui ya. Dacak deui. Pas kelas 1 C, kelas 2 2B. Karena nih ngikutin dari nilai. Nilai Jadi orang pinter. naik ke kelas B. Di kelas B teh loba nu geulis teh. Paling dikenal kelas B mah panggelisna lah, loba nu panggelisna gitu. Geng-geng geulis teh aya di kelas B unggul. Nah, di satu momen aya pelajaran matematika kan, matematika. Si Tiara teh boga geng tiluan awe unggul. Urang sisieuna. Nah, si Tiara teh ngobrol tiluan eta teh, "Ini gimana sih bingung cenah. Kok nggak ngerti-ngerti ya dijelasin ini itu nggak ngerti." Datanglah si anjing gitu. Urang teh ya karena meren jelemana gampang berbaur. Sini diajarin urang teh. Ngajarkeun ku cara urang gitu kan. Nah, tadinya orang mulai deket dengan si Tiara teh. Ditanya, "Kenapa mau temenan?" cek urang teh. Itu maneh nanya ke si Tiara, "Kenapa mau temenan sama Manehna, aku?" manehna. Urang nanya ke manehna. Kenapa mau deket gitu ya, mau temenan? Kan tapi yang diuk sabangku jeung urang. Kan kamu bisa dimanfaatin cenah. Gitu. Kamu pintar cara matematikanya cenah. Wah, pirage kitu unggul cenah. Hei, anjing teh. Tidinya mulainya kitu lah nya bareng manehna imana dipanyilekan. Tadinya mulai topik pembicaraan teh jeung manehna teh. Nyawa beungar atuh. Emang. Pasti antar jemput juga nama. Henteu, manehna mandiri, lanceukna dosen di BSI, bapakna pengusaha gitulah. Itu mungkin kan naik angkot meureun. Ya angkot, manehna mandiri. Anjing, wanian euy SMP kana anjing. Manehna mandiri. Tadinya topik awal teh rumah di mana? Di Blok F Panyilekan. Dulu kan juga sama di Panyilekan, Blok I urang ngomong. Jadi lama pas SMP teh lobana orang Panyilekan yang Riung Bandung. Ya, sa arah angkot soalnya. Didinya KB orang Riung Bandung orang Panyilekan didinya barengan. Zaman tah boga HP jadinya kontekan. HP naon maneh baheula? Sony Ericsson. Berwarna tapi, geus berwarna gitu. Poliponik teh gitu. Poliponik teh warna oranye, oranye layarna teh gitu. Tiara eta bener-bener hafal urang meskipun SMP-nya tapi urang ngarasana gitu. Bisa cinta gitu ya. Urang make hati gitu jeung manehna teh. Barengan naon. Cuman dalam artian pacaran teh pembogohan teh urang nyatakeun perasaan lewat HP baheula teh gentle baheula siga zaman SD malah. Soalna era teh gini sieun ditolak teh efek teh ditarima kan. Jeung si Tiara teh bisa disebut lah cinta pertama tuh bener manehna gitu. Cik urang yang jeung aing seri kata-katana naon enggak? Maneh ketik SMS eta? Aku sayang kamu, aku sayang sama kamu, mau enggak kamu jadi pacar aku? Gitu urang. Flat berarti. Flat we biasa we. Jawabanna? Soalnya iya enggak sama aku juga cenah. Ya udah kita pacaran hari ini gitu. Bari kokoleran di kursi geuning di mana ini. Sora-siri sorangan. Nah, tidinya ya Tiara teh pas hubungan eta berjalan panjang nepikeun ka urang SMA manehna. Pokoknya nepikeun manehna kuliah. Oh, manehna dek masuk kuliah. Terus 4 tahun, genep tahun, 7 tahun berarti? Nah, pas sebenarnya mah hubungan mah geus kandas di SMP keneh teh. Cuman manehna geus boga kabogo deui, urang teh. Ya sih masih bisa dimanfaatkan soalnya si Angga. Gitu juga mah. Nah, terus urang teh manehna geus putus deui jeung kabogona, jalin deui komunikasi jeung urang. Tata urang yang apa enggak gaya bobogohan maneh ke SMP kan? Aiker SD mah biar kan si ulin di imah gitu kan.
Tamun SMP mana jeung si Tiara ka mana biasana? Atau setelah bukan balik sekolah, ya di sekolah we balik yang pisah gitu. Di sekolah kadang balik nyempatkeun ulin ka imah geng teh anu tiluan. Gitu we momen-momen nama balik sekolah urang ngajak ka ditu naik angkot. Ke balikna bareng nungguan di terminal. Manehna nganterkeun urang, nepikeun urang naik angkot ka ditu ke, manehna nyebrang, kadang minta diseberangkeun gitu we. Balik sekolah urang balik sekolah kan beurang. Ya beurang jam 12-an hiji lah. Balik ulinya manehna jam 5 orang karek balik. Itu tuh style bobogohan namanya. Bobogohan zaman SMP ya, SMP. Tapi kan aya baturan SMP aing kan tepi ka aing menggicipokan goblok di perpustakaan anjing teh aing teh. Pas zaman Datang subuh-subuh anjing. Kan kareta kan subuh-subuh. Si anjing jam 6 subuh saya di kelas. Anjing berjinah enggak asli berjinah anjing. Memanfaatkan momen Anjing grab anjing kerok teting di mana anjing rok di kursi itu sih anjing parah ya mah. uyuhan nu videonya. Skandal itu. Can aya HP ya mah can kelas 1 inget kan anjing. Skandal itu. Aing pas mimiti datang ge. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim anjing teh ngomong naon aing teu apal pokona geus beres teh. Ki. Cenanya teu ngomong sesa anjing parah ge anjing SMP anjing. Mana sapara eta teu enggak? Geus apal ciuman gitu. Henteu urang normal-normal wae. Normal-normal wae. Cabak leungit geus berarti. Ya gandengan, rangkul-rangkulan gitu. Itu tuh sampai segitu. Tapi mana geus nyaho Facebook teh SMP. Zaman si Tiara eta bobogohan. Man. Kan foto manehna aya di Facebook. Oh aya. Status berpacaran gitu aya di saling teu. Aya panggilan sayang teu? Ende. Mana kasih itu ende? Heeh. Itu ka maneh? Oh, simpel gini kan. Ende. Lo nyebutnya Ende. Tapi mana ke SMP masih kena loba duit enggak? Masih. Seberapa mana bekal anjing? Gelo anjing lebih gede dia mah. Ya nambahan 10.000-an lah. 30-an berarti. 30-an ribu. Mana kena angkot? Punya esanya jeung isukana nambah deui. Iya. Jeung modal bogohan teh eta, duit eta teh. Mau sok dijajanan ku manehna urang. Anjing. Pas pensi, kan. Sedihna nya, mesti bersedihna ya. Kan pas selama orangnya manehna SMP kan. Ya. Lulus SMP, SMA beda, misah gitu. Ini manehna SMA mana? Kontekan, lost kontak gitu ya. Pas urang mulai gawe, manehna kuliah. Manehna kuliah. Minder lah, insecure kan. Sarua orang. Mainnya nyokot S2, ekonomi. Anjing. Orang gawe buruh kene, gini buruh kene. Sedihna terakhir orang geus boga ka Bogor, manehna single. Manehna mikir, manehna ngerasa ngomong pas itu teh manehna teh usaha nyin coklat gitu. Ke DM. Enggak kalau mau coklat buat pacarnya aku bikin cenah. Dan deh bikinin 2 curang. Nanti ambil ya di kampus Unisba. Oh, Unisba kampusnya. Panggilan lah di Unisba. Dek daripada COD-an doang coklat, nongkrong yuk bentaran ngobrol. Nah, tidinya we jalin di komunikasi, padahal bawa ka Bogor. Jalin di komunikasi. Bisa enggak antar ende ketemu mama? Inuna sering sakit parah di rumah sakit berarti di Cimahi. Antar ka ditu ya karena emang kita udah saling nyaman gitu ya. Tanpa status pun beda lah rasanya. Bahasa nama bestie gitu. Terakhir eta ketemu teh masing-masing deui. Pas kamari tahun 2002 hiji. Orang kan geus nikahan. Ya. Nah sebelum nikah teh manehna orang diundang. Dek nanti datang ya. Mau nikah tanggal segini ini undangannya. Anterin dong ke rumah. Cenah kalau nggak dianterin, dia nggak akan datang. Nah, orang pikirnya menjaga perasaan pemajikan. Dia nggak beneran hujan. Ya we alasan dia undangannya maaf kalau bisa ke anter, dia datang ya. Dibales tidinya terakhir kontekan tidinya.
Pas tahun 2002 hiji orang kepikiran IG-na eueuh, Facebook-na eueuh, segala eueuh kayaknya. Nyari info lah orang teh, juga kepikiran gitu naon. Dan ternyata pas urang geus ngadain baturan-baturan teh jarak 3 poe baturana ngontek. Angga maaf, baru ngabarin, terakhir aku ngabarin lewat line. Angga nyari kabar Ara ya, Ara udah meninggal. Astagfirullahaladzim. Anjing. Ara udah meninggal kemarin, tahu Oktober 2020. Sudah nonton? Bronkitis, COVID, awal-awal COVID. Ih. Dan kayaknya orang neangan info kan. Neangan info ke rumahnya langsung. Panggil aja Adina. Oh ini Angga ya yang sering diceritain Teteh. Oh Ade tahu. Iya Teteh sebelum kemarin kok nggak tahu tiba-tiba cerita tentang AA. Bang cerita apa? Ini nitipin sesuatu. Apa deh? Ini buku gambar katanya yang dulu sering digambar bareng-bareng. Anjing. Jadi baheula teh urang boga buku gambar. Jadi mau misalkan satu sama lain lagi ada masalah gitu ya, visualisasikan di buku gambar eta. Suruh bawa. Oh nggak usah deh, simpan aja baik-baik sama Ade, takutnya dia agak ada hilang gitu kan. Kurang bising, dikira kumaha kan. Jadinya weh. Anjing, parah anjing namanya. Aing benci anjing momen kitu teh aing paling geli anjing nu aya nu maot teh nih. Sakit ya? Sakit anjing asli. Ketemu terakhir 2018, kabar meninggal 2021, meninggal 2020. Umur kan nggak ada yang tahu. Ya. Kenapa bisa separah itu sakitnya? Teteh selama terakhir ketemu AA, kenapa pas mamah meninggal, Teteh berusaha mandiri, segala sendiri, sampai berangkat kuliah, berangkat kerja, naik motor sendiri, padahal Teteh ada sakit. Dan katanya cuma aja yang tahu. Jadi nu apal manehna gering teh urang kata keur itu minta anter oge kan. Ya, tapi mana mau motor serah. mana sempat ke makamna tuh. Can dibere waktu. Iya. Buyar. Baik deh. SMP enggak? SMP. Anjing sedih bieu we. Goblok. Anjing. SMP kelas 3 ya kelas 2 kan eta jeung Tiara. Kelas 3 fokus deui UN gitu kan, fokus UN. Ternyata balik deui ka setelan pabrik lah, bager gitu kan. Rajin, kumaha bisa masuk SMA. Lulus. Mana SMP? SD mah kan masih kene saguru ngajarkeun kabeh pelajaran kan, teh mah pinter-pinternya katinggal teuing kan. Mun SMP mana paling pinter pelajaran naon enggak? Matematika. Hitung-hitungan gitu. Matematika, IPS, bahasa Indonesia. Anu buruk naon enggak? Nilai paling buruk? Bahasa Inggris. Inggris katinggal sih Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Paling ini mah. SMP mah kan masih kena deket-deket ya. Tes keingetan deui. Kelas 1 mana diuging sa enggak? Kelas 1 jeung amun teu apal, ngomong teu apal we tong nebak heuh. Si Tri. Kelas 2 Tri SD 4 baheulana. Oh nu begang nya apal nu leutik begang hideung ngono. Si Tri. Kelas 2? Kelas 2 di si Rifki. Kelas 3? Kelas 3 jeung si Tri deui.
kan balik deui ka balik kelas. deui nya kelas 3 gabung deui. Campuran 2 kelas biasanya kelas 3 tuh. Nah, aja si Gumilar deket tapi beda bangku. Ngisi tri urang sabangku. Mulai bangor-bangor pas SMP. SMP mana berarti SMP teh imah masih kena di Kircon. Cadas. Masih gitu. Di Kircon mana kana naon ka 3 hiji? Angkot sepeda. Angkot sepeda. Muter angkot balik sekolah kan lama pagi siang sekolah teh. Muter sekolah siang tunggu dijemput ke babe. Memakai angkot, memakai sepedanya mandiri gitu sekarang. Bukan angkot mana sorangan atau aya baturan bareng gitu. Baru udah ngabring. Bret. Turun di pasar. Iya, pasar. Uang bareng-bareng nyimpan heula ka mana ka salah. Angkot naon enggak? Nu arah kan itu ya, kadang Cibiru, kadang Riung Bandung mana ka luhur. Luhur, Kadang Cibiru, kadang angkot Ciwastra. Nu iya we nu saarah ka lewat handap. Nya. Momen deui enggak? Momen ke SMP enggak? Karena SMP paling mabok parah. Anjing, Terpensi. pensi teh perpisahan sekolah kan. Perpisahan. Tapi pas kelas 2. Orang patah tulang. Bala. Iya. Jadi pensi teh nginum heula kan yang barudak di tukang. Terus saya kabaret gitu, kabaret dance gitu lah. Nah, orang salah posisi baheula teh. Kerboganya si Tiara teh. Oh, mana di kabaret. Mana sebagai tokoh kabaret nah. Tokoh kabaret posisi. Bala ngedance itulah kabaret teh. Posisinya nyin piramid gitu. Urang labuh. Salah posisi. Ya, Nah, patah tulang, kondisi bau, awak ke bawah alkohol, pas diurut, ya dicarekan ongko, mabok kan, ya dicarekan patah tulang mah, gitu kan diurut, wah, baliknya kan kuat kan dimake jeep gitu, jeep gitu. Tapi samping, itu kelas 2 nya? Kelas 2. Oh, oke. Oh, tapi kadang nurang apa lah kerja malor SMP membatur gering teh asal nu katingali keren meureun. Mana di gip kitu juga nu keren tuh. Di kelasnya nya kan. Anjing naon sih cekain teh. Jadi caper ya. Caper anjing. Bisa perhatian. Jadi kelas 3 bangor ge ngiluan ya barudak gitulah. Ya. Karena penasaran yang seru juga gitu kan. Tapi mau dipikir-pikir manfaat gitu. Manfaatnya yang paling loba batur unggul. Cuman kan gorengnya ya ini hal-hal orang guna fokus sekolah jadi terfokus gitu. Oh, berarti mah sempat mabal meureun teu SMP. SMA sering-sering SMA. SMP mah rajin karena kan nu bangor nage rajin sekolah. Iya. Bawa lagi rajin sekolah. Campati wani meureunnya baheula mah. SMP, mana SMP baturan SMP nu masih kene kontekan ini salah nggak? Nu masih kene ngobrolnya lain. Awah. Grup di WA tuh. Awah. Paling penonton story. Tapi aya ieu teh nu sih. Roni Akbar gitu awah. SMP kurang aktif, lebih aktif SD. Budak SD gitu, saling kontekan. Karena emang tepati sih SMP mah. Terus jadi berkubu kayak ya blok-blokan. Tapi blok-blokan gitu mana berarti kubu nu baung ya. Karena aman. Ya. Tempat aman mereka dibully gitu. Tempat aman. Mana ngaran julukan teh? Kana mun ke SD mah bencong gitu. Anjing. Mun SD naon? SMP. Pasti tuh nyebut ngaran biasa nama. Ai di geng-gengan gitu mah. Itu enggak? Apa? SMA urang. SMA. Ngaran sebutannya. SMP mah enggak kayaknya. Enggak kene. Miluannya balik sekolah nongkrong ngarokok gitu kan. Baheula mah terkenal kopi. Ya, kopi-kopi senja. Baheula mah teh gelas, sistem teh gelas, Kopi sidang cup. sobo, kopi cup gitu. Yorti. Oh iya. Suka nama kan ngopi, kopi hidung, kopi naon gitu. Baheula mah. Orangnya apa enggak? Mana ke SMP, SD mah kan can apal. Merhatikan tampilan orang kan. SMP mana geus dandan tuh? Encang. Pakai jaket gitu, jaket khusus Paling gitu. sepatu. Oh, sepatu. Lain sepatu
menang bebas. Mun aya pensi-pensi gitu kan Oh. kecil keren teh baheula mah. Tapi tepati sih urang mah SMP mah Mana selengean kene SMP berarti masih kena pakai kosong sang. masih Anjing. Ya. masih so tiris kan. Ya seganti geus make baju jero teh warna bodas. Lo bakal kosang-sang baheula. Itu tepati merhatikan penampilan baheula mah. Yang penting seragam bersih we. Aya fase-fase orang SMP geus make boxer soalnya. Ah, geus. Oh, geus. Geus pakai boxer. Make celana jero deui gitu. Heeh. Mana make topi tuh gitu. Teu SMP mah buk lagi langsung. Cuman kan zaman-zaman razia teh gini. Asal lebar Ya, ya. paling lebar nama pas dek lebaran. Iya. Buk pondok kan asa era Ya baheula mah. sempet ningali buku mana teh geuleuh anjing kulimis kieu anjing. Ya. Zaman-zaman emo baheula mah. Mohek gini. Hayang dicurug gitu tapi kan pasti dirazia gitu. Apalah dirazia, hayang dicet gitu baheula mah. Ya SMP bawangna gitu ngarokok. Terus mulai ngarokok. Mana pernah gelut tuh enggak SMP enggak? SMP sering, Geus make tenaga soalnya SMP mah. sering SMP. Sparring gitu. Sparring paling bebarengan nyali patungan teh gini. Nyali patungan teu wani sorangan. Bayuan teu wani. Nyali patungan ya gini. Loba batur wani, batur serangan teu bisa. Iya, seru. Oh. SMP beres berarti enggak? Tah, SMA enggak? Sama Mana teh nya, ieu mah tumas informasinya. Orang apalan sih angga teh. Teu sempat ngasaan SMA, ngadenge-denge urang mah. Sebenarnya tiga kumaha sih enggak? SMA. Jadi pertama SMA orang teh ngasup ke SMK genep. SMK genep. Kalau genep tadi Riung Bandung. oh nya. Sebenarnya di nilai, di kemampuan orang bisa asup. Masuk Cuman orang kecewa ku kalau orang hmm. telat ke daftar ke orang SMK genep. Jeung loba testimoni teh gini. Iya, Soalnya iya. pas orang SMA kondisi keluarga orang Kergoyang. Kondisi ekonomi babe orang kan geus teu gawe malah ke SMA. Ya situ ke swasta SMA LPPM RI Anjing, di mana eta? Buah Batu. Buah Batunya di mana ya? Daerah mana? Jalan Nilem. Oh, Nusa Arah. Iya. Dino pertama ge urang geus teu niat gitu sakola di dinya gitu kan. Dino kahiji dino sakolana ge SMK, SMA. SMK. Jurusan mana teh? Jurusan otomotif urang nyokot. Cuman dino kahiji ieu sakola baru. Kahitung baru gitu kan. Nu kadua kalau urang nyokot testimoni tetangga bahwa Ya pasti gitu. pas nempo sakolana kok kieu gitu kan lingkunganna kieu gitu. Emang barangor jelemana cuman terserek teh gitu. Nah, jadinya urang teh mulai kelas 1 jarang ke sakola. Indit cuman nepi ka sakola gitu. Ka mana eta? Ke warung Jeung saha? yang baru dak SMP. SMA. Oh, SMA Marabal sarua. Oh, iya. Marabal. Cuman pernah mikir orang tahu udah sekolah tapi parah gitu kan. Cuman ya karena lingkungan lagi jarang sarakola jadi kabawakeun kan orang gampang kabawa arus gitu kan. Jadinya jarang sekolah. Terus kedua ya karena materi teh kalau orang teu bisa ngebiayain orang sekolah. Orang naik di kelas 1 ke kelas 2 orang ngomong kayak surat panggilan kan. Yang geusna tong dituluykeun sakola cek urang. Cek maneh? Urang. Hari bapak berat mah cek urang teh ngabiayain sakola mah. Jadinya urang eureun sakola. SMA teh kelas TK kelas 3 kelas 1 naik ke kelas 2. Eureun sakola cuman karena urang era gitu nya teu boga kegiatan. Jadinya mulai gali kumaha ieu urang mun hayang jajan teu menta kolot. Nah eta anena SD SMP urang bekel gede pas SMA urang keboganan naon gitu kan. SMA urang ngilu gawe. Tah skip lah inget lah gawe. Orang balikeun deui ka SMA balik tadi. Kan bebe ngomong maba jeung baturan SMA. Sawae si jelemana sih? Pas ingat we urang mah. Baru da kebaktian tapi ayeuna masih kena kontak. Sangarana? Sinanda. Duaan.
Si Nanda jeung barudak eta oge beda sekolah tapi si Nanda mah sekelas jeung urang. Si tongkrongan eta teh di mana sih enggak? Di Kebaktian ngaranna Warning. Barudak Warning. Lingkungan orang anyar deui eta di dinya sarua barang ngoroge tukang ngarokok kabeh SMA nya ngarokok pasti kan barang ngoroge lebih hype gitu lebih hype di SMP tinu gaul tinu cara bergaulna gitu kan tinu awewe tinu pergaulan lebih hedon lah di lingkungan eta mah. Nah di orang SMA eta orang geus jarang ulin deui jeung barudak ieu mah. Orang lebih fokus ke ulin yang baru dak SMA karena lebih asik gitu lebih asiknya lingkungannya baru pengalaman orangnya baru naik. Berarti kelas 1 teh mana kenaikan kelas 2 teh gesan sekolah tapi orang masih kena indit-indit sekolah pas kelas 2 na teh pakai seragam sekolah ini ti mah tapi status nama teh sekolah deui kan ya sekolah nu mana rasakeun naon sih enggak teu era gitu era orang betul orang salah KB gitu nya ningali postingan lama Facebook kan ya Facebook postingnya barudak sekolahana barudak SMA ulin ka mana ka ditu ka dieu make seragam sekolah orang hayang gitu cuman karena kondisi di situasina gitu kan babe kela yang rada tengah ngomongnya ya kalau mana teh emang geus teu sanggup pisan atau masih kena bisa maksakeun sakola kritis bener-bener kritis sih dalam keadaan kondisi keuangan tidak stabil jadi orang teu boga gawe ini orang teu dagang gitu orang ngarasakeun diri orang bisa jadi beban ya meskipun emang kuna sakola teh wajib kan orang mikir kemudian orang tes sekolah lagi orang bisa mantuan lah karena teu ngaberatkeun kolot gitu. Iya we seutik we enggak suasana di kelas teh mana sempat lah sekolah meureun asup ka kelas di kelasna teh emang bener suasananya kampung suasananya tidak menyenangkan jeung si guru-guruna ge bukan mencerminkan bener-bener guru gitu keras we mun dibabarkeun film mah siga film naon eta teh siga terakhir lain anu sakola Jepang teh Jujuran nya Cruzero kalau bana barbar teh sakola teh bangku dialung-alungkeun mun ngambek teh jeung lingkunganna kitu gitu mana teh di kelas teh teu neangan sisi positifna meureun aya awewe geulis jadi semangat gawe loba awewe geulis loba urang aya pikaresep gitu ya ka awewe di dinya cuman karena dari awalna urang embung sakola di dinya anu pertama terus nu kadua ge berbenturan ku masalah materi keuangan nu ngapaksakeun urang ngarasa broken home ini tapi masalah ekonomi gitu nya nu nyadarkeun urang bising urang jadi beban karena urang sakola jeung urang nage teu minat sakola di dinya urang embung gitu nya sakola ge teu nerap naon nu kurang diserap gitu nya karena ya jujur urang ngarasa asa teu kahatean lah meureunnya dia memang urang lulus di dieu ge teu ngajamin dengan kelulusan urang di sakola ieu karena urang bakal menang gawe nu alus nasib baturan mah nu ngabaleta si Nanda si Mada bieu teh ngomong teh Nanda si Nanda eta kumaha lulus tapi kalau di sekolah eta masih kontak anjing si Nanda masih halus anjing hebat mentalna halus si Nanda jelema beunghar beureunya si Nanda gitu si Nanda ge sarua menang surat panggilan karena bangor oge kan baheula jeung urang cuman ya manehna bisa jalan gitu bisa lancar wae tapi kira aja orang rada can ya soalnya bosnya can datang meureun aja jadi percuma mana asup ka negeri masih kena bayar meureun dua lagi ya cuman kan di negeri masih ada keringanan dalam artian SKTM tapi mun di negeri pun misalkan orang masuk negeri gitu nya dengan bisa. Orang ada keniatan bener-bener sekolah gitu nya ya memberen orang egois menentuin kumaha gitu nya berontak oge gitu ya di situ
Bebenturannya ini materi material. benturan nyamperan ya mungkin yang orang asup SMK genep yang meren orang sarua meren nasibna teh bisa dilanjut gitu kan jadi apal Soalnya orang zaman SMA ge seru juga mana enggak. Orang sedih pokoknya matakna jika baturan aing ge zaman SMA anjing tepi ka mabal, sakola make FU anjing. ya Orang sakola teh kasar memaksakeun. Urang mineng anjing pas mun ujian gitunya, indung teh nginjem ka kolot, nginjem ka dulur gitunya. Anjing nginjem duit, anjing bayar SPP. Sok sedih aing bae teh ngeun maksakeun teh. sedih kan daripada jadi beban gitu mending orang bantuan mending orang bantuan cuman ya emang niat mah yang sekolah bener-bener sekolah gitu kan soalnya TSD SMP kan recordnya ya lumayan halus lah gitu, dari segi pendidikan gitu Urang kan SMA kan SMA swasta inget pisan anjing. Matakna interest pendidikan ayeuna teh. Mun urangnya memboga sekolahan gitu. Murid teh anjing mun ujian. Nah kudu SPP lunas kakara menang ujian. ya Anjing geuleuh mun cuk urang banyak. Geus ujian heula si budak teh ngan nilai teu meunang asup. ya Minimal mah ujian heula we bebarengan. Tah mun misalkan can SPP si nilai teh tong diasupkeun heula. bahwa diskriminasi Aing inget keneh sapoe teh bisa mantap kayak pertanyaan sekolah nyen pinter tuh tengah jamin hanya untuk mengisi waktu luang tah. Anjing sistem formalitas sistem pendidikan teh kieu jadi teh anjing. Saya yang pinter kudu boga duit berarti. Anjing geuleuh aing asli. bisa cuman dalam artian terkadang sekolah 3 tahun misalkan SMP atau SMA hanya dinilai selama 3 tahun teh kita hanya dinilai ketika pas UN dalam waktu 1 minggu gitu ibaratnya. Nah, tadi dinilai dari rentetan kelas 1 sampai kelas 3. Rekod kelas 1 nilainya kumaha, kelas 2 nilainya kumaha, baru ada nilai kelulusannya. Eta pemikiran orang sebagai jelema awamnya. Eta teh ngari tinu berwenang jeung anu tahu sistem atau skema pendidikan kumaha mungkin beda pemikiran gitu. Tapi pemikiran orang baheula sebagai siswa sih kudu dinilai pas UN. Nah, teu dinilai pas urang sehari-harina gitu. Riwayat orang keseharian di kelas kumaha dari kelas 1 sampai kelas 3 teh bagus teh gitu kan. Nah, eta teu dilihat tapi dilihat dari hasil ujian dalam waktu 1 minggu. Orang SMA ge sempet nyangan duit kan anjing ngamen mah anjing goblok anjing. Seuri pa sedih lah zaman SMA mah. Ih, anjing. Matakna aing geuleuh kan. Urang ngaran kelas 2 tahun sabaraha kelas 2 teh berarti ke tahun 2012-an. 2012-an. Nyari kanu baong sih geus wareg sebenarnya eta. Tinu kenakalan. Lah, heula zaman sekolah geus beres sigananya. Kelas kieu lah enggak? Sip, lanjut closingan dia enggak terakhiran ya? Kemarin teh dia sempat SMA, geus sana di kelas 2 teh kan? Kelas 2. Tah. Mana unggal poena kumaha berarti? Batur sakola manen teu? Nah, perjalanan orang di putus sekolahnya, putus sekolah eta. Anu pertama mah sih ya pasti di imah gitu kan. Di imah bantu-bantu kolot, cuman di satu sisi ya yang nyari kesibukan lain lah. Penting orang teu kapikiran orang buat bisa putus sekolah gitu. Urang ngilu gawe jeung dulur buburuh gitulah. Amun teu salah sablon. Bener. Aing inget kira sablon teu salah. Orang jadi helper, jadi helper sablon. Helper sablon di tahun 2012. Ya lumayan sih, batur salakola kene urang geus boga penghasilan gitu kan, tapi di satu sisi orang teu seberuntung mereka gitu. Mereka pasti boga ijazah SMA, orang teu boga. Berarti orang kepikiran kan orang teu bisa gawe ya gitu kan. Hese ngalamar gawe teu boga ijazah. Nah, jadinya karena orang boga penghasilan, orang nyokot paket C. Tahun sabaraha mana nyokot paket C eta? 2017. Oh, jarak setahun berarti. 2017 nyokot paket C, nu akhirna
namanya sih orang gawe kieu-kieu wae gitu kan, di penghasilan saminggu paling menang 200.000, kadang eueuh soalnya kan musiman. sistemnya borongan, kadang menang 50.000 gitu kan ya, tapi lumayan sih di umur sakitu orang boga duit sorangan, hasil kerja sorangan, karena emang orang resep gitunya tino barang gawe gitunya. Jadi dibawa asik we, misalkan disuruh lembur, lembur, ya oke aja gitu. Tapi ya penghasilannya ya minim lah, paling sebatas sakitu gitu. Tapi kumaha carana orang angkat lah we, baik. Nyantai di dia mah, bebas gak? Nyantai, angkat lah we. Halo? Iya. Kok bisa? Berarti cucu kan emang Ina masuk pagi jadwalnya. Cucu aja suruh masuk pagi sama Dita WA. Kan Dita yang butuh. Cucu. Oh. Atau Nisni aja minta tuker. Emang gak di-setting dari awalnya? Kan udah dihitung, Ina jadwal pagi, hari segini. Kita ya udah sok coba diatur aja sama grup kritikal yang lain. Ya, oke. Oh, nyantai dah enggak? Nyantai di dia. Biasa. Terus iya mah. Pasti sibuk. Rawan, jam-jam rawan. Gantian dia. Tapi balik di kanu tadi nggak? Kan mana ngasilkan duit ya? Mana ngerasa beda ti batur, mana bisa ngasilkan duit di zaman eta teh cenah. Si duit eta mana pernah beli ke naon sih? Pasti mana pernah ngerasa bangga kan jadi nanti? Beli barang-barang kecil lah, siga jam tangan, baju, jaket gitu kan. Sebelum teu bisa dibeli, akhirnya bisa gitu. Nah, di satu sisi karena nebeng wae jeung dulur berangkat kerja nebeng wae, akhirnya selama 2 tahun eta ngumpulkeun yang beli motor. Akhirnya kakumpul lah 4 juta. Motor biasa Suprafit, motor bapak-bapak gitu. Yang didinya beli motor, terus kepikiran kan dunia sablon rame-ramena pas dek lebaran. Sementara orang di umur sakitu ya butuhlah pekerjaan lebih layak. Emang ada layak sebenarnya, cuman dino penghasilan kan kurang. Ya mindset kadinya lah. Nyobalah nyari-nyari lamaran, beli koran, pikiran rakyat gitu kan, cenah aya lowongan jadinya. Aya bekal kan, aya bekal ijazah gitu. Akhirnya ditawaran ku bibi. Dek mung jadi cleaning service. Oh, mana teh berarti saprak di tempat sablon teh pindah gawean teh tempat ieu. Mesti lah berarti mana? Langsung tahun 2014 akhir Oktober, karena ngalamar ke restoran, ngalamar kan ada pikiran zaman-zaman gitu mah, zaman-zaman umur sakitu mah budak murah kitu mah kan gengsi. Gawe di restoran lah lebih keren gitu. Minta gawe di mall, SPB-an atau kumaha. Tapi dino penghasilan mirip. Di sementara jadi cleaning service, penghasilan UMR. Gede lah lumayan di tahun sakitu mah. Ya geus lah daripada orang ngagugulung gengsi. Akhirnya cobaan ngalamar dan katarima lah. Baiklah jadi cleaning service oge gitu kan. Era mah nomor sekian, yang penting orang boga penghasilan lebih tinu kamari gitu. Jalan lah Oktober teh, cuman ngana pikiran umur sakitunya, paling sabulan, paling nunggu 1 tahun lah resign yang ngandein nu leuwih, karena ngana jelema puasna gitu. Tapi makin tahun makin jalan di perusahaan ayeuna, disebut nyaman betah sih, nama pekerjaan di mana sih yang nyaman gitunya, nyaman betah gitu. Cuman dipikir deui mun ngalamar kana tempat perusahaan lain
can tentu. apakah bisa lebih dari ayeuna penghasilanna atau nu kadua apakah bisa senyaman ieu kan belum tentu gitu karena membuat nyaman diri kita sendiri gitu. Akhirnya berjalan bertahun-tahun sampai 8 tahun nepi ayeuna jeung berkembang gitu kan awal ditempatkan di mall Mau mana enggak? Metro Trans Studio Mall Trans Studio Mall cleaning service bersih gitu lah ya vacuum cleaner pakai mesin gini cuci lantai ya mau dibatkan bahasa perusahaan nama sweeping mopping mau di bahasa awam nama sasapu ngepel Keren ya pokoknya. cuman di satu sisi meskipun pekerjaan cleaning service tapi pas di luar dengan orang punya penghasilan segitu gitunya pede karena di satu sisi orang punya penghasilan yang lebih dari yang lain gitu karena baturan sorangan lulusan SMA tapi punya penghasilan di bawah orang. Iya. Ya oke lah gitunya di zaman sekarang naon sih kalau mikiran gengsi gitu. Mikiran gengsi atau juga kurang makan bukan hasil dari mereka gitu tapi dari diri sendiri. Karena gengsi akhirnya orang tuh bisa berkembang. Tapi di satu sisi dengan perusahaan yang background-nya bagus terus benjamin karyawannya ya akhirnya ya bisa berkembang gitu kan di tahun 2018 promosi nah sebelum tahun 2018 kan zaman 2014 2015 ya masih kena mencari jati diri nah panggil aja istri ya yang mau dijadikan istri yang istri sekarang awal pasti gengsi, nu bobogohan jeung urang pasti gengsi karena status pasti ditanya pacarnya kerja apa gitu kan. Ya itu bebas cek urang teh. Mau diakuin kerja jadi cleaning service silahkan. Mau enggak pun enggak, tidak apa-apa gitu kan, enggak apa-apa, enggak masalah. Dan berhubung karena kerjana di dinya Tempat yang sama. SPG dan pasti tahu orang gawe di dinya gitu kan ya mau nggak mau gitu kan tapi makin berjalan waktu awal nggak mau mengakui gitu kan nggak mau publis tapi karena kesungguhan sama ya buat apa sih dijadikan kenapa harus malu gitu ya sama-sama kerja kok sama-sama cari duit halal cari nafkah ya akhirnya berjalan tahun ke tahun 2018 nikah lah 2017 tunangan 2018 nikah dengan status masih kerja sebagai cleaning service gitu. Yang ngaku pas ketemu orang tua lagi ngaku gitu kerja di mana cleaning service di sini kenapa harus malu gitu akhirnya diterima lah kenapa harus malu atau juga kalaupun emang mau nerima yang penting kerja apa penghasilan apa eta asup ka season 2 soalnya nu kitu-kitu nama orang balikan deui gak mana kan zaman sekolah teh bieu ngomongna bawong gitu-gitu mabok parah lah pokoknya mah pas di tempat sablon masih kene kitu tuh stop karena dunia sablon dunia kerja sama dunia sekolah beda dunia kerja kita sudah bisa ngerasain susah payahnya dapat penghasilan gitu. Jangan dipikir udah kenyang lah. Sesuareg gitunya baong dulu. Pengalamannya lumayan gitunya, nyoba ini itu ya akhirnya ya oke lah. Berarti mana kalau ini motor tai ngaliwat. Berarti mana teh eureun teh peda neangan duit teh hese gitunya. Mikir mindsetnya berubah. Mungkin ngamun kalau zaman eta masih sekolah mungkin masih kene lah. Masih kena coba-coba ini itu gitu ya. Cuman waktu kerja mikir masa sih gitu-gitu wae gitu ya. Mendewasakan diri sendiri gitu. Mendewasakan diri sendiri berpikir kritis ya akhirnya ya masih masalah minum ya masih lah sampai sekarang gitu. Cuman dalam tahap wajar gitu. Rokok ya bisa beli sendiri. Aja mun nginum mah mun zaman urang rasa
Mun zaman SMA mah mun minum teh meka tinggali keren. Mm-mm. Lamun usia-usia kayak kita gini mah healing. Menghilangkan stres. Ya, lain-lain pedah yang keren lain kan. Kebutuhan. Yang lain-lain keren lain kan. Nah, depresi atau stres zaman sekolah jeung stres zaman umur yang ayeuna gitu nya. Sedunia kerja beda stres lah gitu. Stres dalam artian ya emang sih sebenarnya nggak baik gitu Ya, ya, nggak pola hidup gitu teh cuman ya Kumaha deui. namanya orang punya pilihan gitu, temu munafik gitu ya. Masih pengennya karena naon gitu. Namun Tapi pakai uang sendiri. Ya, mun jelema mana mikir berarti baik. Mun jelema teh mikir masa bodoh mah. Ya. Itulah eta mah goreng. Cuman disebut beruntung ya beruntung orang ayeuna gitu. Karena di satu sisi belum tentu mun emang orang baheula lulus SMA dengan jalur yang sama seperti orang lain belum tentu dapat pekerjaan selayak sekarang gitu. Selayakna ayeuna. Karena dipikir-pikir kok mudah banget gitu, asa gampang gitu baheula orang sekolah teu beres. Kedua langsung bisa gawe. Terus punya pekerjaan baru, promosi di tahun sekian, setelah 4 tahun jadi cleaning service, promosi jadi pengawas. Lalu akhirnya sekarang bisa di posisi yang emang orang harapkan. Yang belum tentu mun orang baheula SMA lulus, orang punya pekerjaan yang layak seperti sekarang. Bisa wae orang ayeuna hese neangan gawe. Takdir teh kan. Takdir mah seukeut cenah. Tetap ya disebut bersyukurnya alhamdulillah. Cuman disebut kurang beruntung yang teu oge. Nah, kurang dirubah dia jadi beruntung kan. Karena ya balik deui mun urangna usaha, urangna mau bersungguh-sungguh, mau memperbaiki semuanya ya insyaallah gitu kan. Karena hasil apapun sekarang ya bentuk kita dulu gitu. Nah, mun disebut ditanya mun misalkan mau nggak balik lagi ke zaman dulu gitu, memperbaiki semua kesalahan yang dulu Enggak. nggak perlu. Ya, nggak perlu. Karena kita yang sekarang adalah apa yang kita dulu lakukan gitu. Filosofis. Nyiapkeun teh geus saminggu nyiapkeun. Ya benar. Kita sekarang apa yang dulu kita lakukan gitu. Kalau kita dulunya seperti ini ya kita sekarang ya hasil kita dulu gitu kan. Ya mungkin mau diibaratkan manusia ya pasti ada kesalahan gitu kan, pasti ada sesuatu hal no bikin dia jatuh, tapi gimana caranya kita bisa bangkit, bangkit dari keterpurukan. Closingan enggak? Kan masa-masa SMA teh umur 17-an kan, 17-18 ya. Berarti pas orang sekolah kene mending zaman di dunia sablon kene kan. Dunia kerja. Tah, di dunia kerja itu teh orang potong di umur 18 tahun ke tukang. Aya awewe teh? Enggak ada. Oh, mah fokus gawe pisan berarti. Fokus gawe, penampilan kucel, baju seadana, yang penting kerja. Matak meren awewe ge sanu resep merenya nempo. Tapi mana neangan? Henteu. Paling kontekannya sama Tiara. Si Ara Reta. Dek. Baturan mana nu SMP, SD eta teu wauh deui zaman mana sablon. Mana geus kaburu minder teh lah meureun teu. Enggak. Masih kontekan. Masih ya panggil cuman karena sibuk meureun kan waktuna beda kan. Urang gawe ti pagi nepi sore, balik gawe capek sare gitu kan. Hari mereka balik sekolahnya nongkrong, coba asal lebar. Geus gawe mah duitnya dipakai nongkrong, dipakai ya jelas lah gitu. Asa manglebarkeun gitu. Karena ya pencapaian kan kudu dicapai. Nya menghargai hasil kerja sendiri. Hasil jerih payah sendiri. Jadina ya waktu teh nya habis ku kerja. Aduh, panjangnya dengan geus sajam leuwih gak euy. Terakhiran lah ieu mah asli. Mau maneh gambarkeun perjalanan maneh TK, SD, SMP, nya SMA gitu nya. Mun kurang diberi 2 pilihan gitu enggak? Masa-masa sekolah maneh teh cukup menyenangkan atau menyebalkan? Mun disebut menyebalkan teu. Amun tong aya alasan cabang-cabang gitu tah?
cukup asik atau cukup menyebalkan cek mana? Menyenangkan. Menyenangkan sip. Guys, beres. Menyenangkan karena banyak pengalaman nu kita ambil, banyak pelajaran nu bisa kita ambil. Pelajaran teh dari hal yang pahit sebenarnya. Karena pelajaran yang pengalaman gak akan pernah kita dapatkan kalau kita nggak pernah mencoba. Anjay. Hacim. Tapi bandingkan kita mencoba hal yang kita nggak pernah lakuin di masa itu, pasti akan kita coba di masa mendatang. Penasaran teh kan. Nah, kenapa nggak kita coba dari awal? Ya mungkin ya pemikiran orang jelema bangornya. Karena laki-laki gak akan pernah puas dengan apa yang dia lakuin. Karena laki-laki punya mindset nggak bau nggak laki pokoknya. Jangan pernah berubah tetap aja bandel gitu. Tapi membuatmu hidup. Si anjing halus geningan. Bandel dalam artian ya yang bisa membuat kamu hidup. Bandel misalkan kalau kita bandel terus punya relasi, punya lingkungan yang emang benar-benar bisa membuat kita berkembang. Kenapa enggak gitu. Karena kalau kita diam di rumah berusaha menjaga diri dengan baik, pas kita keluar kita nggak tahu apa-apa. Sip. Beres lah, sajam lebih. Oke lanjut ya episode keduanya nggak? Sip, nuhun. Tentang Hirup kayak mana? 1, 2, 3, dadah.